warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepangni sareng simkuring pundro padi pigiani aladawi dina acara Warta Sunda edisi Ping Salasa 23 Februari 2020 hiji. Pamirsa, salami 5 menit kapayun simkuring baris nyarengan pamirsa dina informasi sabunderan Jawa Barat anu munggaran aya ti Kota Subang ngeunaan Kiai Preman. Pamirsa, sumangga nyanggakeun iber salengkepna. Pamirsa, aya kiai nu sok dilandih Kiai Preman jeung Maung Subang bisa ngadegeun sarta ngakolakeun pasantren. Eta pasantrena nu perenahna di puseur kota teh kiwari jadi pangjugjugan pikeun sing saha bae nu karep masantren. Pamirsa, tagog kiai horeng teu salawasna kudu lungguh, timpuh, tur buni ka atribut haji kayaning sarung, baju koko, atawa kopeah jeung sajabana. Di Subang upamana aya kiai anu katelah Kiai Preman jeung Maung Subang lantaran sapopoena tara leupas tina gelang bahar sarta batu ali nu ngadaraplok dina ramo-ramona. Samalah kiai nu moga ngaran Mukmin teh ngahaja miara buukna sina panjang jeung sapopoena arang make sorban atawa kopeah. Teu beda ti tangtungan preman kitu pisan Kiai Mukmin teh. Najan kitu, ieu kiai nyentrik teh lain kiai sambarangan. Kiai Mukmin meh saban poe kaimpungan ku jalma rea nu hayang ngalap elmu agama. Ongkoh deui ti taun 2000 hiji, Mukmin ngadengkeun tur mupuhan pasantren di puseur kota Subang nu katelah pasantren Raudlatul Hasanah. Nurutkeun Kiai Mukmin, aya sawatara alesan pangna dirina miara tangtungan model kitu teh. Antarana lantaran ti keur ngoramula Mukmin dalit jeung para preman boh di Subang boh di tempat sejena. Lian ti eta lantaran Mukmin boga karep nembongkeun ka balarea yen kiai teh nu penting mah bersih hatena, lain rapih pakeana jeung lungguh paripolahna bae. Nu leuwih pentingna cenah malar para preman di Subang daek asup ka pasantren, utamana pasantren anu dikokolakeuna. Pamirsa, rupina mung sakitu pidangan warta dina deunggeut ayeuna ngawakilan Ais Pangampih CTP simkuring Dropadi Pigiani Aladawi seja amit mungkur amit mundur nedahapunten sabudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Go.